Simpen anu bade atraksi. Ya. Karejo ceh tos ngarejo. Ya. Ada siap? Kembali heula ka payungnya. Sok. Ayo pilih kamu putra. Thank you.
Kumamang Wil. Ayam nu beureum. Engke aya tenang bakal disawe. Ampunan babaja keluarga besar dipayunkeun silanana bintang tamuna mangki pada ngisi di acara ka tempat lain. Mung sajam di dieuna. Masa di asli bae. Ngade. Nah, aya Mang Wil. Nah, urang pilih laguna. Oh,